Langsung nyomong aja. Orang buka pemancing di sana mau kata kocok apa lagi kesetan bisa etanya bang. Jih, tadi normal kan. Sok-sok, kamera sok. Ya, ya te ngomong. Manggil babaturan eta teh. Manggil ti lembur. Oh. Kan teu apal geus kitu mah. Geus kitu kaen teh. Kan babaturan urang nu datangna. Proyek kedua bos Q. Sok-sok dulu ikan. Sayang aku tadi malu. Ya kai. Sok-sok dulu ikan. Baik di video. Iya karena YouTube kan. Baik juga we. Diundang ku eta. Kada nak lawan. Sok-sok, ane bae nah kumpul oge. Hujan. Oh. Oh, alus benar. Ada lain pintu eta.